Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Khotiman rahimakumullah, bagian kedua di ayat 219, di mana sebelumnya Allah menceritakan tentang orang yang bertanya tentang hukum khamar. Maka di bagian kedua Allah menerangkan tentang orang yang bertanya tentang infak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa yas'alunaka madza yunfiqun. Dan mereka juga akan bertanya padamu tentang apa yang mereka infakkan. Asbabun nuzul ayat ini berkaitan dengan apa yang diterangkan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas, bahwa ada seorang perempuan yang bertanya kepada Rasul tentang apa yang boleh ia infakkan dari harta nafkah yang diberikan atau dititipkan oleh suaminya. Ya, lamun di ayat 1 acana mereka bertanya tentang apa yang harus diinfakkan, itu mah keur pameger. Maka apa yang kamu infakkan itu bagi kedua orang tuamu, kemudian juga bagi kerabat dekat, anak yatim, fakir miskin, dan selanjutnya. Nah, yang ditanyakan di sini itu apa yang boleh diinfakkan oleh seorang perempuan dari harta yang dititipkan oleh suaminya, baik itu untuk nafkah ataupun juga barang-barang atau harta yang ada di rumahnya. Nah, ini punya aturan, jadi tidak bisa diinfakkan dengan sekehendaknya. Ibu-ibu di pasihan rasiko balanja ku si bapak, eta teh aya aturanana. Sanaos infak teh hade tapi entong jadi kagorengan ku sabab ai keur masak eueuh, ai infak loba. Nah, ulah jadi gitu. Makanya diterangkan di sini, maka katakanlah kulil afwa. Maka katakan yang boleh diinfakkan oleh seorang istri dari harta yang dititipkan oleh suaminya itu adalah al-afwa, kelebihan dari kebutuhan. Al-fadlu anil hajati, jadi kelebihan dari apa yang sudah diperlukan. Nah, ikhwatibar rahimakumullah, kula kumaha lamun harta sorangan. Jadi ibu-ibu teh gaduh penghasilannya lira, kedah nyarios heula teu ka salakina. Pak, yuk abi gaduh gaji rek infaknya ke masjid. Kedah nyarios heula teu? Hah? Asal pokoknya tidak usah, karena itu hak pribadi dan didapatkan oleh pribadi. Tapi kalaupun berbicara tidak jadi masalah, itu mudah-mudahan jadi juga pahala bagi suaminya. Nah, yang ditanyakan di sini adalah harta yang dititipkan oleh suami, baik itu nafkah atau harta yang biasa ada di rumah. Maka tidak boleh diberikan kecuali namanya al-afu, kelebihan dari kebutuhan. Tak kieu istilah nama lamun secara kuantitasnya, secara kuantitas. Lamun misalnya di bumi aya sangu teh saboboko, tah ku ibu diinfakkeun satengah boboko, si bapak protes moal. Moal kunaon? Sabab aya keneh, cukup keneh, masih keneh. Mun misalnya di bumi aya sangu saboboko, ku ibu 3 parapatna diinfakkeun. Di bumi ngan aya saparapat deui sangu teh. Oh, itu 8 soalnya. Nah, jadi watimar rahimakumullah, makanya ngitungnya bukan infak dulu, tapi ngitungnya kebutuhan. Jadi bumi aya sabaraha urang, misalnya tadi saparapat boboko dengan 2an cukup, tah leuwihna teh diinfakkeun teu naon. Tapi dah jarang jami anu ngan 2an masakna saboboko. Aya lain leutik bobokona. Jadi khatimah maksudnya itu ada ukuran yang harus diketahui oleh istri
ketika menginfakkan itu harus pada dasar si bapak teu nepi protes atawa kabutuhan anu di bumi tos kacumponan. Nah ini disebut dengan al-afu, bahkan infak. Makanya ikhwatimar rahimakumullah, kata Rasulullah SAW, khairus sodako, sebaik-baiknya itu sodako adalah dohriginan, yang itu pada taraf orang itu masih berkecukupan. Entong nepikeun ka sodako tapi orang jadi kekurangan, mungkin nyalahkeun sodako, anas di sodakokeun tah ulah kitu. Duh, mun tadi teh disodakokeun mahnya, tah itu teh kenapa? Karena tidak dohriginan, tidak atau berlebihi dari kecukupan yang belum terpenuhi. Tentu kecukupan di sini adalah kebutuhan yang primer, bukan keinginan-keinginan yang kadang tanpa batas. Nah, kemudian kata Rasul, wa yadul ya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Itu nita mere atau nita ulang minta, nyarek ulang minta. Lain nita mere. Oke. Jadi khatimah rahimakumullah seimbang di Islamanya. Ni iba menganjurkan mere tapi oge teu nyarek Tenyarek menta. Sabab anu menta mah beda jeung nu menta-menta. Nu menta mah kusabab butuh, kacumponan kabutuhna eureun mentana. Nu menta-menta mah geus teu butuh oge da kabiasaan. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, qulil afwa, katakanlah itu kelebihan. Di dalam surah Al-Furqan dijelaskan orang-orang ibadur rahman itu walladzina idza anfaqu lam yusrifu walam yakturu. Orang-orang ibadur rahman itu adalah orang-orang yang berinfak, tidak berlebihan dan juga teu saeutik. Jadi leuwih teuing pikeun ka kakurangan sorangan ulah saeutik teuing oge ulah iraku teuingnya infak ka masjid korma sasiki. Nah, jadi itu berlebihan dan juga tidak kekurangan, tidak kurang teu saeutik. Ustaz, berarti dicarek teu lamun misalna infak nanti dikabehkeun. Kade kieu. Cek Allah teh jalma ibadur rahman teh kalau berinfak dia tidak berlebihan dan juga tidak sedikit. Tidak sedikitnya dalam artian dari yang dia punyai tepelit. Nah, berarti meunang teu lamun diinfakkeun kabeh, tapi kabeh ya. Meunang cisan. Nyata kersaha ya teh. Jadi untuk orang-orang yang keimanannya itu masih kene nya kitu dibikin kalor kabeh diingat-ingat we nepikeun ka hanas handeueun. Aya jelema anu geus teu boga kakaitan ku sakitu marek dikabehkeun oge mangga. Tak cobaan hiji waktu mah. Aya urang teh masih kene pada taraf eta we si negara tengahnya. Cobaan sakali mah si artos teh beakeun kabeh cing kumat kemot keneh teu atawa geus ikhlas. Tah lamun bisa na kumat kemot keneh tah eta mah pada tingkatan itu. Ngarekan pamajikan beakna teh kumaha teu beakeun saimah mah. Lamatian anu dibawa. Bahkan Abu Bakar juga sampai ditanya, "Ai anjeun nyesakeun naon ke anak pamajikan?" "Nyesakeun Allah." Artinya teh kekuatan iman teh Abu Bakar mah situ dina artian lain nyesakeun Allah cicing we nungguan ti Allah sanes ikhtiar deui keur aya anu di bumi gitu. Tapi lamun orang sadayana masih kene cenanya di imah bisi nyarekan atau di imah bisi kakurangan tak cek Allah si negara tengah we tong ngaluwihan oge teu meunang pelit. Nah, ikhwati rahimakumullah, kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati.
Demikianlah Allah menerangkan pada kalian ayat-ayatnya. Oke, nunanya seberapa orang tadi? Nunanya tadi? Yas'aluna ka. Ya. Itu kalau secara lafaz itu yas'aluna ka itu jamak. Tapi kalau secara sababun nuzul satu orang nunanya nanti. Dia dihandap kadzalika yubayyinullahu teh Allah menjelaskan kepada kalian, berarti semua orang-orang yang beriman itu mengambil ibrah dari sini. Ayat-ayatnya, apa ayat-ayatnya itu? Jadi apa yang diterangkan dari halal, dari haram, dari boleh ataupun dari yang tidak boleh. La'allakum tatafakkarun, supaya kalian itu berpikir. Berpikir naon ya teh? Bikin naon? Dengan awal nerangkan tentang Homer. Homer teh dosana leuwih gede tapi manfaatna oge aya. Terus infak teh eta THD tina kelebihan tentunya, tapi untuk kebutuhan juga harus terpenuhi. Berarti dijelaskan ayat ini supaya kalian berpikir itu apa? Supaya kalian berpikir bahwa ada sesuatu yang akan rusak, hancur dan ditinggalkan, dan ada yang baku, ada yang akan tetap memanjang sampai ke akhirat. Homer itu betul ada manfaatna, tapi eta mah saeutik manfaatna bakal leungit jeung pana sifatna di dunia, tapi dosanya itu kekal sampai akhirat dipertanggungjawabkeun. Berinfak itu nya sanajan detik sanajan kaleuwihan tinun dipikaboga, tapi itu kekal manjang nepikeun ka akhirat kahadianana. Sedangkan yang dipakai untuk kebutuhan terkadang kalau tidak diniatkan ibadah nyabeak we mun sangu nepikeun ka tikoro atau nepikeun ka WC, lamun baju nepi ka teu dipake, lamun harta nepikeun ka ditinggalkeun atawa dibi. Jadi waktu imar makmum sok anjeun ku Allah diterangkeun ayat-ayat supaya berpikir itu bahwa orang yang berpikir itu dia akan mengutamakan apa yang lebih baik, lebih kekal, lebih lama manfaatnya ketimbang yang sedikit. Berarti kalau misalnya orang masih meminum Homer, infak oge tara, ini berkaitan dengan dia tidak memikirkan bahwa ada yang kekal dan ada yang fana, rusak dan akan ditinggalkan. Qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.